barudak opatan anu erek kerja kelompok ngerjakeun tugas ti guruna nyaeta Hes. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tos dari yuk. Ya. Pekna si Depi hudangna kabeurangan, Hesia jeung Wulan geus nepi di imah Cecep. Wulan, ai si Depi ka mana nya? Nah, mun dicandatang wae. Nyata apa atuh urang oge? Nyang geus atuh urang telepon wae ayeuna mah. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dahar hayam di samuan, meni nikmat karasana. Batur mah geus nungguan, ai maneh keur di mana? Urang di imah keneh hampura kabeurangan. Eh sok atuh burukeun ditungguan. Si Agus meuni boloho bobogohan jeung si Kokom. Aduh Gusti, abdi poho ayeuna teh erek keur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sok. Yuk. Eh iya jalma ti mana wae atuh nya Neng? Hampuranya karek datang bieu euweuh nu ngahudangkeun. Meuli gula saparapat mau baju kena koper. Geus mah datang teh telat jabah henteu. Tong mending ge urang alungkeun daripada loba ngomong mending ge urang kerjakeun. Ayo atuh urang kerjakeun meh beres-beres. A few moments later. Budak leutik huntu geus dipoyokan asak belik lantasan ayeuna beres ayeuna mah urang balik. Budak leutik nonton leho disusutan ku indungna eta masker ulah poho kusabab usum corona. Oh, urang balik ayeuna nya. Urang baliknya. Assalamualaikum.